Wijeng Sumping di channel Tilu Sadulur Official. Tilu Sadulur Official kalayan reus baris midangkeun dongeng Sunda. Miang ka Jogja hijrah. Naskah karya Watatang, penata musik sareng sutradara Cecep Dani Hidayat, teknik sareng mentase ku Bah Oyo Wihara, juru dongeng Haji Triansyah. Untuk itu, atas perjanjian Renville yang ditandatangan di kapal Amerika Serikat Desember 1947 dan dilaksanakan pada 1948 tertanggal 17 Januari. Pengumuman ini disampaikan Radio Revolusi oleh Panglima Besar Letnan Jenderal Sudirman. Tong hilap, like, subscribe, sareng aktifkan tombol notifikasinya. Diantos kritik, saran, sareng silaturahmina di kolom komentar. Huri, Huri Sunda. Sunda, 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 Sunda. Mitra kaum dangu sadayana, alhamdulillah tepang dangu deui sareng simkuring kang aji dina acara dongeng Sunda. Dipidangkeun kalayan reueus di channel Tilu Sadulur Official saban dinten Rebo malam Kamis, saban dinten Jumaah malam Sabtu, ge saban dinten Minggu malam Senin. Carita nu nuju digarap ku simkuring nya eta carita Miang ka Jogja Hijrah. Cutatan tina buku Hijrahna Pasukan Siliwangi episode kedua dina seri anu ka-18. Mudah-mudahan palawargi sadayana aya dina ginanjar kulajengan sehat walafiat sadayana. Sareng anu juta damang oge mudah-mudahan sing disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Salajengna palawargi sadayana mudah-mudahan para pahlawan anu parantos gugur di medan tempur oge sing ditampi iman Islam nuku Allah Subhanahu wa taala, khususna kangge pasukan di Siliwangi umumna kangge pahlawan sadayana anu parantos ngantunkeun urang sadayana. Ayeuna mah urang kantun ngeusian kemerdekaan kitu tah. Ku jalan rupa-rupa cara, nyata carana teh kieu ngalestarikeun seni budaya Sunda sapertos anu dilakukeun atawa napi nuju dikeureuyeuhkeun ku channel Tilu Sadulur Official oge kitu. Nuju ngalestarikeun seni sareng budaya Sunda ku cara ngadongeng kitu tah. Mudah-mudahan be sasireun sabeunyireun tiasa katampi ku palawarga sadayana. Sareng ku nyandak kasang tukang natina sajarah hijrahna pasukan Siliwangi ieu, palawargi sadayana tiasa nambihan pangaweruhna kitu. Oki ieu geuningan sajarah nu leresna teh oki ieu. Tapi simkuring oge tetep bih dina kabodohan simkuring dina ngadongengna. Boh bilih simkuring oge dina mangdongengkeunana aya kekirangan sareng kalepatanana. Rumaos simkuring mah masih keneh diajar kitu tah palawargi. Masih keneh diajar hoyong ngalestarikeun seni sareng budaya teh geuningan kieu geuninganan kitu tah. Nyaku mudah-mudahan teh katampi ku palawargi sadayana simkuring salah sawios disabilitas netra oge ngerengan sadayana simkuring sapara kanca ti channel Tilu Sadulur Official ieu sasireun sabeunjireun mah hoyong ngadugikeun pangaweruh sajarah kita. Kangge palawargi sadayana nyaeta ngalangkungan para pangarang-pangarang anu tos kahot di widangna saperti anu nuju digarap ku simkuring ieu teh karangan Bapak Tatang Kaisa tanapi wa Tatang anu mudah-mudahan katampi ku palawargi sadayana. Haturan kangge Bah Awi anu si komentar na teh nyaeta wilujeng cenah. Haturan kangge Teh Nita nu Spita Cahya. Haturan anu si komentar na teh
menarik sebenarnya. Aturan oge kangge Kang Rudian Syah Suherlan anu dina eusi komentar nate nyaeta anjeuna ngeusi absen gitu ta. Hadir deui mang sareunna teh. Mudah-mudahan sehat teh kekap anu tos disebatkeun di luhur ka Bahawi ka Tenita sareng ka Kang Rudian Syah. Mudah-mudahan sehat salawasna. Aturan oge kangge kasadayana wae palawargi anu satia ada mungkin channel Tilu Sadulur Official kupidangan dongengnya Sunda nyaeta anu dina denget ieu mudah-mudahan kahibur kalayan ka bingahan gitu ta. Mengapa lagi bilih nyangkulong ting kana waktos urang sami-sami lajengkeun deui wae kumaha leuwihna ieu cerios lajengna sareng kumaha jucungna ieu cerios lajengna. Hanca nu katunda waktos dinten kamari. Upami telepat mah parantos dugi ka kimartabi sarungna morosot katincak nyata kusuku naki asnari barang nangtung barang koleang kebut ninggang pas pisan ka Ridwan dina waktu harita teh ki asnari oge harita teh manehna kabawakeun labuh nu akhirna awakna kimartabi katindihan ku ki asnari awakna ki Ridwan katindihan ku kimartabi kublu hai aduh itu naon eta teh aduh si ali naon ieu teh. Mundur dah sarung ditincak ku akan ni. Aduh hampura ya. Aduh hampura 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 hampura. Ceuki asnari na waktu hari itu teh. Dah upami telepat mah anca nu katuna teh parantos dugi ka dinya nyapal wargi mah enggak urang sami-sami lajengkeun deui wae. Kumaha leunjeurana ieu cerios lajengna sareng kumaha jucungna ieu cerios lajengna. Miangka Jogja hijrah. Catatan tina buku hijrahna pasukan Siliwangi episode kedua seri anu ka-18. Kasanggekeun kangge palawargi sadayana. Pemirtub Tilu Sadulur Official Wilujeng ngadangkukeun Hurit Sunda. Ya naon atuh ujang teh mah geujeung ngahudangkeun bapa ye. Ceuk Ki Asnari na waktu teh keur ngimpi bae keur ngimpi ka Mekah. Ceuk Ki Asnari deui. Nya kuring mah keur ieu teh. Keur akad teh kumaha ngomong teh tadi keur ngimpi kawin na ngimpi ka Mekah. Ceuk Ki Martobi heuh beureun-beureun poho. Sugan teh maneh teh teu ngadengkeun akan ngomong teh. Ceuk Ki Asnari deui. Nu memang karasa tunuh keneh jadi ngacap ruk ngomong nanti keur ngimpi kawin kuring teh ieu teh ai teun sugan teh nyawe kawin yang si lain Ridwan ngahudangkeun bapa nya da itu aya tamu ki cuk Ridwan tamu ti mana atuh katentaraan ye gebeg Ki Asnari jeung Ki Martobi ngagebeg bareng ngadenge tentara disebut nya eta pandina salah hiji pasukan teh aya anu dibikasieun ku manehna nya eta Taya Lianti Rukana anu memang dina seuseuhanna mi indung bapana Rukana teh pan perlayana ku pihak manehna nya eta ku Ki Martobi jeung ku Ki Asnari saanu teu sieun dina waktu harita atuh aya kitu eta jang saha aya teh Cik Ridwan eta Rukana nyaya atuh pan eta nu diiringkeunana oge Cik Ridwan nemu keluar itu memang bisa laun Ridwan mah nyarita nanti. Ah, jika anak bapak mah itu ada teruskan sare we bapak mah lah. Cik Ki Asnari ulah atuh teh hade mending tarima tamu mah. Sieun bapak teh kurukana teh sieun. Banding tentu ge anu mayahan Ki Mansur teh ban bapak. Jeung Ki Tobi anu ngagadabah kahormatan Abu Mansur jeung nu mayahan teh pan Ki Tobi jeung bapak. Oge sabalad-balad. Komomun si hawuk ngadengin memberenan aduh. Jika nanti berat komomun si ehol almarhum ayaknya nih mah. Tersanggup jang bapak mah tersanggup. Gesejuk maneh weh. Ceki Asnari. Ya bapak gue tersanggup nih dia ulah. Ceki Martobi serwa pada nyebutkin tersanggup. Dina waktu harita itu. Kumaha atuh ieu teh dapuh tamu mapan wajib dihormat ku urang nya wajib dihormat ari dinya aya nu dikasieun kumaha ari ujang ceuk Ki Asnari dina waktu harita teh jojol nyentak bae ka Ridwan geus atuh pak katukangkeun heula ari masalah musuh mah
numpet mah urang aina kali itu ulah nyirikeun ya yang urang teh nu boga dosa. Oh gede cicing di dia ge jeung eueuh artina deh. Naon kasebut namun urang cicing di dia teh. Tapi ke nu ngaronna teh panopatan lin. Tepungan we atuh kijaelan ku ilaingkeun bapa rek ini jeung Ki Tobi. Rek napungan ka balai desa. Nah, aya sa di ditu di balai desa teh. Tadi mah kuring mah nempo mah eta we. Nyata aki-aki misak make itu teh geningan cek kiri dua nina waktu hari ta itu gue gini aki aki eta ya wah ini ngan anak juga teh itu iya dengan te turun biasa nama dah langkah-langkah turun eta aki-aki teh cek kias nari nina waktu hari ta nya merenan mantak turun oke buka tanggung jawab meren nyatuh ayo nama urang pada-pada kaitu lah tapi siya nih bapak teh nislah burulah cekiriban kesel atuh harita ki asnari teh akhirna mah da kapaksa teh ya, nangtung mana teh ari nangtung di gigireun katuhuna teh nya eta tihang atuh palipisanana ngajela berod kana tihang kuatkeun ka meunang hadiah sia de kareci ari koreyat ari keduk aduh si ujang mah euy nyilakakeun gelo teh. Dina waktu iya bapak cekalakah cilaka jang. Aduh kaci dari na waktu iya mah oi. Cekai asnari dina waktu arita. Maneh nagis tebisa deh ngabendung kanyeri na. Atuh dina waktu arita teh. Bena kalakah menang hadiah. Anu memang nanti bisa dianggap enteng. Sana jana segede kaleci hari nyeri na manger weh. Nyeri na mekuatkan ka mata. Nyenyautan sebelah itu. Dah, itu mah salah bapak weh itu. Buat rusuh itu ingin tung na. Ya, selain mengkumung disalahkan wan oi. Kita barang Ridwan rek lumpang. Nyata rek ngagusur dari Ki Asnari jeng Ki Maratobi. Ari sarung na kalakah. Merengkel jeng tali calana direk pegat. Nyanu asir na pada-pada. Pating kudupung hari tete. Tinggara belug labu. Kias dari Rujangkung Badag. Goge Ki Maratobi itu kapaksa nindihan awak Ridwan nganti dilating. Sebab lamun dilating pasti potong awak na Ridwan. Ari koleang, ari kebut. Aduh, aduh. Cuk, Ridwan anu menangka panghanap na. Katindihan ku Kias dari jengku Ki Maratobi. Turun. Ya ampun. Ya jenang ki adit berat itu ya. Dah kuring mah geser wae ka pangpengkeun atuh. Ceuk. Ki Maratobi beri hata teh langsung manehna ngoreja tudang. Anu satuluyna dina waktu harita, Ki Maratobi saparakan canu di langsung di luluguan ku Ridwan teh ngajugjug ka tempatna atau ka balai desa teh ya. Anu dina waktu harita keur dipake riungan. Cenah si ai si Kemod ka mana si Kemod? Si Kemod mah geus di ditu atuh. Nyeta geus marengan tamu bapa we jeung kuring jeung Ki Tobi anu telat teh. Sok atuh kuring mah rek tepungan lapi jailan. Heuh tempo euy. Cigana ke jailan mah sikeun sare depan urang teh ngaronda teh opatan lain. Lima jeung si Kemod. Ngan si Kemod mah da puguh keamanan di balai desa atuh. Teu bisa sa memenang nuturkeun urang ngaronda. Nya atuh keun atuh kuring rek ditempo deui. Nyawa dina waktu harita teh barang malikat tukang asup deui ka gardu rona dina waktu harita teh barang asup deui ka gardu rona nyaeta Ki Jaelan mah keur nyegrek wekerek ditumpukan ku karung pare. Bah udang bah ceuk Ridwan dina waktu harita nyaeta ngaudangkeun Bah Jaelan. Ceuk Ki Jaelan dina waktu harita bari jeung rucang riceung kekeureuceuman mata nah heula puguh lulungung keneh. Habaik kalau syarikala kalau baik cuk Ki Jaelan dina waktu harita bari jeung ngitung ramuna naon ari abah hudang bah itu aya tamu aing ngeganggu pisan budak teh keur ibadah teh. Cuk, Ki Jaelan jug nyarekan ka Ridwan. Ibadah naon? Mana ibadah ditumpukan ku karung pare atuh? Cuk Ridwan nu waktu harita. Geus geulung ngieu keur ieu teh, keur umroh abah teh, keur umroh.
Cep, kejayaan deh. Umroh na, umanya umroh di Gardu Rona, tempo Gardu Rona, koreja teh udang hari tadi kijailan. Tuh lara terlihat kakek cacing, nyanya, oi, Gardu Anca cepat percaya dah tadi mah. Asyik abah tadi Mekah ke umroh abah deh. Paingan lah baik kalau malah baik atu. Cuga kiriman waktu hari tadi. Ya kita kuring yang nyarita tentu palsu. Asli kuring yang nyarita deh. Cuga kiriman deh. Ya. Wah, tu percaya ya gimana di gardu? Manya tempo ya tu palupuh kiri abah. Eh, nya palupuh. Huh, abu ayo naon itu jangan ayo naon cincin ceritakan. Tanya tamu cimana? Di kerentaraan, ah, lain di bangi jalan ah, ulah sok macapuk ah. Bukita percaya abah je. Tahu asli gimana di bangi jalan? Ayo yang rukana kadiu kejo. Kadiu yang rukana teh, ada pugu hetan udah kawal na tu. Sawai nu kadieu teh nyaeta Sudrajat Kang nyaeta Kang Sudrajat jeung pangawalna rapang pamajikanna geus ngilu kadieu di dina waktu ayeuna teh kitu tabah nya atuh hayu atuh udang tepungan kaitu ceuk kiyailan waktu ari teh langsung meunang tungtuli menerkeun sarung kejelig turun ti gardu kerusuhan sahabat bisa ya kejadian anu tumiba ka Ki Asnari jeung Ki Martobi aduh angkaning euy Ki Martobi yang Ki Asnari itu pan boga masalah jeung Ki Rukana teh. Hayu jang urang buru-buru leumpangna yeuh. Ceuk. Kijaelan. Nya mata keta abahna atuh. Tak jadi aki-aki teh ulah rempo-rempo teuing bah mah bisa dibawa lumbat. Eh si goblok sih. Ceuk. Kijaelan na waktu harita teh. Bari langsung manehna leumpang di tujuna ku Kiriduan supaya rada gancang. Wahyurna Ki Jailan tengimbangan gancang na leumpang Kiriduan dina waktu harita. Gancang na carita Kiriduan dina waktu harita tegis tepi WHK balai desa disampakeun ku si Aki katut balad-balad na Sudrajat oge rukana di dinya. Mah aturan ki, mah. Jadi. Ceuki Aki dina waktu hari ita. Iya nu dia geus. Kuring jadi bagiageun. Ceuki Jailan eta teh bari ngalieu ka Ki Agis anu memangna taraleu pastina itu. Kumaha si dongengkeun sabehna? Rupana dos. Da dos lah punya anu dieu teh ieu teh. Kidu eta teh sieun. Mangga bang, cari gue cari terus ya terus. Ceki Agis dina waktu harita, lahirna gugek pada dari marana konaker. Mana Ridwan untuk ngilu mamane nama jug ngalewas ini. Nah tengiring Ridwan jang, cek pengawal anu cicing deket pantau. Ke ayah urusan anu menesak, cek Ridwan. Bari mana nang ngalewas ini tiada tempat. Tayuh nate Ridwan ngebejaan ka Ki Bonan, Ki Sakim, jeung Ki Jalupang, nyeta pikeun ngilu riungan cenah. Nu akhirna Ki Jalupang, Ki Sakim, katut Ki Bonan teh pada ngilu riungan dina waktu harita. Komo harita teh si Dungdang mah teu tinggaleun. Mana riungan Dungdang. Ke Ki Dungdang waktu harita teh. Eta di balai desa aya riungan mah Dungdang. Waduh, deung mah ngajaga di luar. Dungdang. Cuk si Dungdang deui. Sugan we atuh kabagian kuehnya. Dungdang. Cuk Dungdang. Bener. Sok we nungguan di luar mah. Cuk Ridwan. Ayo tuh kiwanan. Ayo atuh ayo dang. Mana Ki Sakim? Kuring. Kuring ge jalu bang ayo jang lah. Keuneh kuring mah nuturkeun peti sapanerieun yeuh bisa kejadian lu. Nu harita teh langsung pada asup ka tempat riungan teh. Ieu teh kieu Ki Jailan. Geuningan aya Ki Asna heuh syukur atuh. Kieu ieu teh Ki Jailan ieu teh pangna dikempelkeun teh Ki Rukana teh aya maksadna pangna sumping ka dieu kitu. Nyaeta sabenerna mah hijrah teh tacan rengis mung dipiwarang nikah heula ku Letkol Sadikin oge sadayana wae pimpinan tentara anu aya di ditu. Nyaeta pikeun ngajagi supados turunan-turunanna nyaeta Ki Rukana teh tetep aya kitu tah. Henteu buntu turunan kitu tapi hakna Ki Haji Mansur almarhum sareng ibu almarhumah kitu tah. Oh,
Ay kitu manya mangga sim kuring lawan. Satuju bae da de. Nyaeta bari ditikahkeun ka saha aja teh Ki Ajat. Nyaeta ka Nyi Lasmi sih. Nya dina waktu ieu teh sim kuring pangna ngempelkeun sadayana teh supados aya kasapukan bae. Geuning aya ieu teh saha? Ieu teh Ki Asnari teh alias Ki Anung. Nyaeta anu parantos ngagujurunkeun urang leuwih kidang ka pungkur jeung Ceuk Agis geus teu asa-asa deui dina nyarita na sabab upama dikilungan oge lila-lila bakal kapanggih kitu bakal kapanggih ku pihak kana rukana teh nya dina waktu harita daek teu daek manehna teh henteu ngilungan kana eta masalah rukana barang adenge eta ngaran disebut nyaeta ngaranna Ki Asnari ngagebeg oge reuwas jeung dina hatena keun siah keun siah atuh ari ieu saha ieu lamun ieu mah Ki Martobi sami ieu ge masih keneh rayina nyarayi saperguruanana pun anak sieun Ki Asnari Ki Martobi teh tiasa disebatkeun muridna Ki Asnari oge atawa nepi Ki Andong pun anak kitu ceuk Bah Jaelan anu manehna harita ngilu nyarita. Sumanehna ge wajib anu jadi bapana pikeun ngabejakeun eta pasualan. Jadi ulah diwakilkeun teuing ka batur maksudna mah. Keke sadap Martobi sareng Ki Andong anu parantos margasa pun biang sareng pun bapa kitu. Nyaler kasep. Sim kuring anu parantos margasa tuang rama sareng tuang ibu teh kitu kasep. Ceuk Ki Asnari. Nya sim kuring anu parantos margasa tuang ibu sareng tuang rama sareng na teh eta sim kuring teh parantos ngalakukeun hal-hal anu kacida aibna kitu sieun. Ceuk Ki Martobi dina waktu harita manehna terang-terangan taya anu dikilungan taya anu dinding-dinding kelir taya anu disindang siloka nyaeta supaya masalah teh beres roes taya gantar kakaitan naon-naon kurang ajar. Cuk rukane na waktu harita jug-jug nyarita ke kasep ke cali. Eh tadi jeung palabete kumaha dinya make sarbini uyuhan anjeun makalakah daek ka runtuh bangsat. Cuk rukana jug-jug nyarita kitu atuh Ki Jaelan anu jadi bapana Ki Sabri jeung Ki Asnari oge nu jadi bapana Ki Sakim. Manehna ngarasa kasigeung anu taya papadana. Leres pun anak diruntup bangsat ceun. Kasep rukana hapunten we kana dosa perdosaanna pun anak. Teu tiasa pa. Ieu kedah direngsekeun ku sim kuring. Syukur kana dina waktu harita bari jeung harita teh manehna maksudna mere nangtungan ku Sudrajat. Ke kana cari geura. Tapi pa, ke cari geura sakedap. Barang harita teh rukanda ngalieuk di ka tempat sejen nyaeta aya kibonan oge di dinya teh. Tai kibonan teh nyaeta guruna Ki Abeg. Guruna Ki Andong oge nu kungsi ngajarkeun mangrupa-rupa ilmu silat. Nah, kibonan teh nyaeta lanceukna Sudrajat. Sudrajat oge bareng nempo Ki Andong teh bareng nempo kibonan teh dina waktu harita manehna langsung ngagabrung kana jadi lanceuk. Geuning Kang Onan. Wih, geuningan raya Sudrajat jeungnya. Nyai dina waktu ieu kuring ditepungkeun Gusti Allah Gusti. Ceuk kibona dina waktu harita geus teu bisa mendung deui kana kasedihna. Sedengkeun Ki Ridwan anu nganteurkeun kibonan dina waktu harita teh geus teu katempo irung-irungna acan. Manehna mah kalakah ngilung ngopi we di tukang. Nyaeta di deukeut imahna Ki Agis teh. Henteu ngilu riungan sabab keur manehna mah eueuh urusanana. Mahina mah ngan saukur urang lembur anu kabeneran dina waktu harita teh ngarona bareng jeung Ki Asnari atawa Ki Anong teh ya. Kitu deui Ki Kemod Bah Jaelan jeung Bah Martobi teh ya. Memang ieu masalah teh kedah direngsekeun. Cek Sudrajat dina waktu harita bade ngaleupaskeun rangkulanana kami jadi lanceuk. Nuhun Ki Abdi. Nyalik Kang. Hapunten we abdi teh. Akang teh camelar kana jadi adi. Abdi nu tamelar mah. Bikin ka akang teh tiga berus kana jurang kahinaan. Tiasa janten jalmi-jalmi anu
memang nanti dipikir hidupku numah kawasa, tapi ayah nama akang teh perantos tobat. Nuhun Gusti, ama madasik pun lancek teh perantos tobat. Ama cek Sudrajat ina waktu harita berejeng madenang ngembeng aku cimata. Sudrajat oge mikir dina waktu harita jigana rumah tangga antara anak dan nyata Nyilasmi atau nikahna antawis Nyilasmi katut rukanda jigana moal bisa lumangsung. Sabab rukanda geus apal inya yen dulur-dulurna Sudrajat oge nyaeta runtuk bangsa. Sok sanajan ki Jalupang mah henteu ngabangsat oge. Tapi kan Ki Jalupang teh kungsi ngagurukeun ka rampok-rampok atawa ka begal-begal teh. Nya pasti tuduhan teh moal henteu bakal ka manehna. Ki Bonan mah komo jigana teh. Da pugu geus nyabilinkeun ilmu ka Ki Asnari katut Ki Martobi. Ada dina waktu harita memang Ki Asnari jeung Ki Martobi teh geus ngamanfaatkeun ilmu na Ki Bonan. Kajalan anu teu dipikari doku rumah kawasa nyeta nyin laku tindakan kajahatan anu kacida aibna geus ngagadabah kana kahormatan indungna oge geus maehan ka bapa na nyeta Haji Mansur teh. Sakedap palawargi sarta acana ditraskeun pidangan dongeng Sunda dina danget ieu ka sugri palawargi sadayana anu mecinta kana pidangan dongeng Sunda di tilu sedulur official Simkuring mewakilan kula warga ada bantosan sareng dukungan pidua oge donasi na kangge pangwangunan usaha kula warga sareng berobatna pun bapak anu dina denget ieu nuju tidak mangstruk perantos hampir 5 tahun pula baginya. Insyaallah kedik agengna bantosan ti palawargi sadayana baris dimanfaatkeun ku Simkuring sakula warga kangge titirahna pun bapak sareng pangwangunan usaha kula warga. Kituna nada bantosanana ti sadayana insyaallah link donasina baris disematkeun ku admin dina deskripsi kangge konfirmasi donasi. Tiasa wae hubungan ka nomor WA Simkuring 0823 1704 5463. Sekali deui 0823 1704 5463. Atas nami Aji Triansyah gitu tah. Geulih bade nge WA ka WA Simkuring nyaeta di nomor WA na 0823 1704 5463. Sakitu panginten palawargi bilih nyang kolong teuing kana waktos mangga urang sami-sami lajengkeun deui pedaran dongeng Sunda miangka Jogja Hijrah. Kasep toswe upama kitu mah perkara ieu ulah dugikeun ka dipapanjangkeun ngiwet nu bener kahirupan teh ditunya teh geuningan anu salilana di iluan ku aing teh runtuk bangsat ceuk rukana dina waktu harita lara Simkuring teh sareng punanak teh runtuk bangsat upama kitu mah ya Simkuring sang ngempikeun nebusna nyaeta punanak Ki Asnari oge rencang nanya itu kimar tapi kan kusim kuring ditebus nak mangga we upama cerita badeng hukuman naon ka jisim abdi mangga jisim abdi sejak pasrah ikhlas lilah pikun nampi karena itu hukuman karena pun anak mudah mudahan dihapun tentina dosa perdosa anak karena os kita pak abdi gemari do upama bapak kudu ayah di najurang katungaraan mah nyata tibalik upama kitu mah wong enom darawitan mah wong tua darmalakoni jadi nate ai kuduna mah wong tua gawawitan nong wong enom darmalakoni kuduna mah tapi kalah kas tibalik kalah ka bapa miciki bunya najurang katungaraan hapun ten abdi pa ceuk Ki Asnari hapun ten we kejahelan abdi geus jiga na muarido upama kejahelan anu kedah ngagentos abdi
sakadana abdi anu kedah nabih kana ieu dosa. Abdi ge nyaeta kibonan sanggem pikeun nebus dosa murid-murid abdi. Tak kitu geuningan martobi asnari kajahatan teh nu bakal meunang hukuman teh kudu hukuman di akhirat bae dunya ge pasti urang teh bakal meunang hukumannya. Ieu hukuman urang bakal dihukum ku kofdarukana. Dina waktu harita heudah puguh nage kibonan teh sok cenajan awakna tagih guljang kung badag anger we. Deui nempo kajadian kitu mah jeung ngaran apan kajadian kitu mah maneh nage teu wudu sedihna. Si Panon anu memangna cipruk kita tadi keneh teuluy ngabaseuhan kana pipina. Nyak celakan kana baju-bajuna dina waktu harita. Keke Pak, abdi mah bade ngareureuhkeun heula capek we sareng dina waktu ayeuna teh. Barang keur kayaan anu sakitu simpena nya eta mikiran eta kajadian rukanda nu tadi narik cengkat teh kurunyung aya saurang awewe anu dikawal ku opat urang tentara anu memang teu tadi teh di jumlah jamleh teh pengawal narukanda sapara kanca teh aya kana 100 sing horeng geus saurang awewe teh nya eta nyinai bah teh anu turkeun ka rukanda hayang nyaho kana pernikahanna teh ya antara rukanda jeung Nyilasmi. Tapi geringan ngadengin kejadian kitu teh ai nyinai bah na narima-narima bae sabab ari anakna Ki Sudrajat mah ulah make jeung kudu disakompet daunkeun jeung pihakna Ki Bonan atawa Ki Jalupang. Nyaeta anu kudu dipikiran ka hareupna mah nyaeta pikeun kasalametan balarea bae lain ku ngabulukeun kana balas pati ai pikiranna nyinai bah mah. Tapi kan beda deui ai pikiran anak kiru kana mah manehna nu nyaksian dina kieuna atuh bapana nyaeta di pergasa ku pihakna Bah Martobi katut Ki Asnari atawa nu kabaheula mah kasuhurna teh Ki Andong eta ya. Nya dina waktu ayeuna teh manehna kalakah jadi ngabatin kiru kana teh keun siah dina initna kamedan tempur basa ngalawanan Belanda oge. Nya nu akhirna barang kajadian kitu adina mikiran nu jadi bapa bahwa rukana ge mikiran nu jadi bapanya eta Ki Haji Mansur teh akhirna kan Ki Sobana anu nyaeta adina Ki Rukana teh kalakah gugur di medan tempur digempur ku kompeni atuh anjing nikaongkoh di dina waktu harita teh kacida mah tak sedih jeung nalangasa na pihakna Ki Rukana sapara kanca teh dina waktu harita barat-barat anu bisa dibawa ti medan tempur dengan ukur 70 orang. Nyaeta sesa-sesa nama kalakah gugur nyaeta prawira-prawira na. Anina waktu harita perlaya teh. Kajadian satu luina memang henteu bisa diceritakan ku cerita sanajan sakumaha endah na bahasa. Purukana tepung jeung jadi adi. Sugan teh teh nutur ke nyai teh. Dah hoyong terang atuh kang. Hegatuh hapunten we akang teh. Enggak teuing mapahna geulis. Ulin ge leumpang atuh ari make kendaraan mah. Ceuk Ki Ugun dina waktu harita nyarita. Nya ulin ge leumpang ari make kendaraan mah ari make delman jeung kareta mah ulin ge leumpang. Heeh atuh ceuk Ki Ugun dina waktu harita. Sok sanajan kadunungan ari dina kaayaan di lembur mah. Tara ieu mikiran kitu. Da ai dunungan mangan saukur dina pas keur di kesatuan bae. Ai keur kitu mah nya mikiranana kapribadian masing-masing we. Tapi si Ugun memang geus kasohor tukang ngabodor teh ya Ugun mah. Sok sanajan dina kaayaan keur perang manehna mah sok ngasupkeun omongan-omongan anu memang kacida matak pikasir serieunana. Anu tadina kasumangetan tentara teh geus luntur maneh nama bisa pisan nyaeta malikeun deui kasumangetan tentara supaya kasumangetan tentara teh bisa leuwih luhur deui atawa bisa ngaronyat deui supaya kasumangetan dina tempurna bisa ngelehkeun kana kasedihan hatena masing-masing kitu kahayangna Ugun teh memang jadi hasil anu kacida matak nguntungkeun ka pihak katentaraan dina waktu harita. Matak Ugun mah dina sapoe-sapoe nanti manehna mah tetep we awakna teh gede da pikiranna bebas hatena henteu pati teuing ngulubut janglarna keur dina waktu harita. Aduh
nyuhun geus dikawal adi teh. Nyaho da kulancik lama ditinggalkeun, keun bae da dikawal rek dibikeun da rek dikawin ku kuring. Ceuk, ugunin na waktu harita heupek wae tanya wae rek ka tindeungna ku sorangan. Ceuk, rukana bari jeung harita teh nyinaibah geus nyiwit. Aduh, kunaon ari nyai? Nya atuh Kang meni isin abdi teh. Ceuk, nyinaibah bari jeung alieus beungeut. Nyai tadi piceun dilieuskeun ka kenca supaya henteu kapanggih ku lancekna yen maneh nage sarua neuneun rasa ka ugun da di henteu-henteu ge ugun teh kasep atuh sok sanajan mah si keneh pangkatna prajurit tapi dan saha nu teu reueus ai manehna kudu meunangkeun tentara mah dina waktu harita ngan ukur disidem dina hatena dalah lancekna sorangan oge teu nyahun yen nyinaibah geuneundeun pikir kadua leutik ka pihakna ugun nyeun akhirna mah tepungna antara Ki Martobi jeung Ki Rukana ka Ki Asnari dina waktu harita teh dia anggap cukup bae sabab ngabuntut bangkong tayat anu bisa diteruskeun dina waktu harita tepungna antara Sudrajat jeung Ki Bonan oge dina waktu harita teh sanggeusna Rukana katut nyinaibah oge sakurna pangawa anu jumlahna 104 urang teh katambahan ku pangawalna nyinaibah dina waktu harita teh nuruskeun riwunganna nyeta di caksieni ku Sudrajat Patmasari Ki Bonan mambung jauh komo ke jalupang harita teh kisaki mah oge mambung jauh geun teh kieu aja teh mah kalembur deui ki ceuk kisaki nya kalembur deui da lembur sorangan atuh ngomong aja jawabkan anak buah sama tuh cik Sudrajat cepat mah beki ling si gue barunya biasa wae sim kuring mah tika pungkur ge saki ya we cepat mah sari dina waktu harita anu satu luida mah mitra babadamian teh nuju kana pokona yen bakal ngawinkeun antara Rukana jeung Lasmi cina etan bakal satuju jeung henteu nama bakal ditanya raga katindeungna ku Ki Bonan, Ki Sudrajat, Katut, Patmasari. Nyeta bakal menta kasapukan anak ti Ning Tias oge deh. Barang Ning Tias ngadengi eta beja. Sanggesna eta riungan bubar teh. Gancangna carita Ning Tias oge menang beja. Oge prana. Jeng Lasmi menang beja. Yen. Lasmi bakal dipihukum ku Rukana. Ning Tias mah eta teh giak naker narima. Sabab manehna mah cenah hayang neangan di pangalaman anu loba keneh nu kudu disorang dina waktu harita teh. Nya akhirna mah eta laungan tereng si tuluy anu hasil tina labungan teh ditepikeun ka pihak na Ki Jaelan. Nya Ki Jaelan anu ngewakilan sakurna nu hadir di eta tempat pikeun jadi wewakil ti pihakna Rukana. Nu akhirna Ki Jaelan langsung nepungan ka Ki Rukana. Dina waktu harita teh Ki Rukana memang keur nempol langit kamar. Dipikir-pikir deui ngagugulukeun kana memusuhan mah urang teh moal aya tungtungna. Hapunten we Ki Asnari, Ki Martobi, abdi ngahapunten kan dosa-dosa anjeun. Ma, bapa, hapunten kana dosa-dosa abdi. Rukana anu memang najalmi biasa. Ya Allah, hapunten kana dosa-dosa abdi. Cik Rukana dina waktu harita. Torojol we adina. Tacan kulem Kang. Tacan gelis. Hidup tacan ebog. Tacan Kang. Ebog kenatu gelis. Tacan ayah pitunduhin Kang. Akang gening tacan ebog. Ya, akang gitu acan. Dina waktu iya ti akang teh masih kene seuran udah emutan. Tung seuran udah emutan kan baru nikah. Ih, nyai mah. Kumaha Kang. Akang teh mah tetep bakal ngurat batu. Bakal ngagugulukin karena mengusuhan. Mual jika na gelis. Akang leres cinta anda ka teh Lasmi. Selik putih celak herang. Akang cinta ka Lasmi. Sok sanaos akang teh berat ai kudu ngantun keuning Tias. Ceuk Rukana dina waktu harita. Teka nyawan dina waktu harita teh barang Rukana ngorejat hudang teh langsung pagirigeun jeung adina. Aya aki-aki anu jug-jug nyarita kieu. Nyai berat mah nya pasti we berat kasep. Sabab dihentu-hentu ke hidup teh atuh jeung Ning Tias teh tos sakitu lami na papancangan bageul ceuk eta sora barang dilieuk teh sing horeng Ki Jaelan anu memang teu kanyahoan asupna jeung jigana teh poho meureunan Rukana ngonci panto imahna
mata kaget jing mata kelok bae sabab kirukana teh dina waktu harita keur ngobrol pageudeud anjing nu jadi adi. Ki Jaelan teh kasup hiji kolot anu memang pangartina henteu bisa dianggap enteng. Nyaeta teh bisa dilalawarakeun. Nyaeta bisa disebutkeun kirukana oge memang kacidareuas namana bisa nyimpulkeun yen Ki Jaelan teh tahapan ajeun pangartina geus tahapan ajeun yang kasakten. Nya matak teu aneh dina waktu harita teh datangna ka eta tempat henteu nimulkeun sora anu matak picurigaeun. Kieu ieu teh ka Syekh hapunten we. Abah teh ngaleuweus nya. Nyebah. Abdi ogé nyungkeun di hapunten tina samuka wis kalepatan. Orehna tadi abdi nyebat turun ah teu kedah ka Syekh. Emang paranggeus jadi nenten kenyataan yen bapa teh gaduh putra-putra memang runtuk bangsa. Jin bapak ge henteu ngaku bapak ge jalma anu bersih. Ceuk Bah Jaelan dina nyarita teh kadang abah kadang bapak. Abah teh dina dangan ieu teh bade ngadugikeun perkawis hasil tina lawungan teh. Nya eta lawungan tina perkawis nikahna hidup ka Neng Lasmi. Ai bapak nguping wartos manyi Lasmi ge parantos sangem. Nyaita parantos ditalek ku nu jadi rama-ramana. Nyaita ku uana katut ku Ki Sudrajat oge ditaros oge ku Ki Bondan kitu tah. Nyarugikeun hapunten abdi ka Ki Bondan anu parantos nyebat kitu ka Bapak Sudrajat. Mangga badis dijugikeun ku Abah ka Ki Sudrajat dina waktu ieu mah. Mangga atuh ka Syekh kumaha waleran ti hideup. Ari ti abdi mah mangga bae. Kang Kanda baris di baris nikah sareng Jelasmi abdi satuju. Cek nyina ibah dina waktu harita. Lu Kanda geus sebentar mah rek ngomong tangan dipiheulaan kunu jadi adi. Nu akhirna memang mitra leungeun jeung leungeun teh diadu meureucek jaman ayeuna mah tos cenah meureunan dina waktu harita. Yen sarua sapamadegan sapamaksudan anu bakal diceritakeun ku Kanda ge eta pisan. Nah ari nyai cek rukana dina waktu harita. Tungtung nama ieu dua adi jeung lanceuk teh pada-pada bungah amarwata suta bungah-bungahna ka giri-giri. Yen bakal nyurang kabagjaan nu adina nya eta bakal nyaksian lanceukna kawin ka Lasmi. Lanceukna ge ngarasa bagja yen bakal dikawinkeun ka anakna Sudrajat teh anu ngaran Lasmi. Moal keung teuing meureun nu jadi adina teh bakal aya batur pakumaha dina upamana lanceukna keur tugas teh manehna oge sasahat kana jadi adi. Yen upama manehna geus kawin jeung Lasmi mah dek ditinggalkeun bae di lembur leuwih kidang, adina ge henteu nolak yen manehna ge hayangna mah kitu cicing di lembur mung nuturkeun nu jadi lanceuk. Anu jadi masalahna upama nutur-nutur bae nu jadi lanceuk naik bakal ngabarabaikeun ka pihak narukana mah. Sebab ai lanceuk na pan bakal nyang hareupan PKI Madiun teh ya. Anu dina waktu ayeuna bakal di basmi ku pihakna Divisi Siliwangi oge dibantu ku divisi-divisi sejen anu aya di daerah Jawa. Sakitu we atunya bageur. Mangga atuh mudah-mudahan cing tiasa ngajodo cing dugikeun ka pakotrek itu kitu tah. Ceuki Jaelan dina waktu harita. Mangga mugi-mugi bapak oge selamat. Sareng sadayana acara teh aya dina katorok-tokan. Ta eta torok-tok mitra anu jadi hahalang pikeun lumangsungna dongeng anu satrasna teh. Jigana ieu dongeng teh baris diteraskeun wae dina waktu-waktu anu bade dongkap wae dina seri anu ka-18 teh ya. Hapunten dina samukawis kalepatan mudah-mudahan urang tiasa ditepangkeun di dina sanes waktu. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda. Waluya Sunda.